Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangdebrahmana. Mun jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Balik ti Nusakambangan. Dongeng karangan Ki Liksa ayeuna nincak bagian ka-42. Mangga para mitra wilujeng ngadangukeun. Kocapkeun harita poe Minggu. Pamujali teu ka mana-mana aya we di imah, kitu di Bu Martini jeung Nyi Sariti. Poe eta tinuanana ngariung di tepas hareup, ari di imah-imah jongjon we di dapur keur masak jeung digawe pagawean sejen. Nyi Sariti harita geus pere sakolana lantaran geus beres ujianana, mun tinggal nunggu hasilna bae. Kumaha ujian teh Nyai naha lulus kira-kirana? Pamujali ngawitian luka carita. Desariti ilut pot menjawab telah pisan. Abdi mah yakin pak bakal lulus pak margi sadayana soal tiasa dir kalabetan. Mungkin gue sing lulusnya pak nyada tuh sesak. Iya mah soal-soal mah pak. Oh syukur atuh mun lulus rek diteruskeun ka mana. Geus aya cita-cita atau acan cing apa bejaan cik Pamujali. Abdi mah yang jantan dokter pak gitu ge manawi apa. Nawidian, margi abdi mah nu sakadar gaduh kahoyong dan nunangtoskeun mah apa sareng ibu. Cek Nyi Sariti ati-ati pisan nyaritana. Ada Pamujali jeung Bu Martini silih reret. Kawas nu nganuharti siga nu kaget ngadenge cita-cita anakna. Dewa ka papaling panjeung nu dimaksud ku Pamujali. Tapi Pamujali can wae kageruh pokna nya deui. Oh, syukur atuh ari kitu mah. Tapi hiji cita-cita teh kudu puguh tujuanna. Kudu yakin dasarna, taina apa rek nanya. Naon tujuannya teh pang hayang jadi dokter teh, jeung naon jadi dasarna nagis kapikir tapi kapala badinya. Kantenan aya apa kieu dasarna mah abdi gaduh cita-cita teh hoyong jadi dokter. Teh parang geus diemutkeun kalayan asa margi abdi resep ngidamel padamelan anu aya gunana kanggo umum sarta tiasa langsung ngaladenan umum atuh nepi masyarakat. Atuh salajengna abdi teh gaduh cita-cita kitu henteu kacana ku batur. Teu kabita ku cita-cita batur nanging estu hasil pamikiran abdi sorangan we kalayan di dadasaran ku kasadaran teh pangaruh ti sisi ti gigir. Jadi cita-cita abdi teh demi kanggo ngamantal kabagjaan hirup sareng kanggo ngabaktikeun diri ka masyarakat. Abdi hoyong ngabaktikeun tanaga, pikiran, katut pangarti ka umum. Supados aya gunana hirup teh tak kitu nu dimaksud ku abdi teh pak. Tur uingna we. Cik Nyi Sariti. Estu tatang pisan nyaritana. Siga geus meunang ngapalkeun. Pamujali meuli unget-unget tarutanana ngarti. Ari dina hatena mah nguji kana pamadegan Nyi Sariti. Ngan hanyakal Pamujali boga rencana. Dan syukur atuh Nyai apa ge bunga. Namun hidup boga cita-cita dosa rupa kitu mah. Sebab memang alus tetapi cek pamikir apa mah. Pikeun ngahonta cita-cita sangkar hidup bisa mangih kabagjaan. Tuhutlah kudu jadi dokter. Masih keneh aya jalan sejen. Mau bisa ngahonta naon teh cita-cita hidup. Kumaha mun apa boga jalan sejen narek nurut atawa moal. Sebab jalan dituduhkeun ku apa oge tujuanna mah. Sarua bae pikeun udang kabagjaan
Moal aya kakurang, moal mikiran teu puguh, moal mikiran kasusah. Sababa ka sagala loba, cing jawabna rek nurut atawa moal. Ceuk Pamujali ngamimitian medar perkara tujuanana, mitembean urusan jeung bawihara. Tapi teu tau moal ieu mah malah pah gedang we ngarah nyariti tinarasa reuwas. Hatur nuhun atuh Pak Abdi ge bingah pami apa kagungan maksad anu sarupi kitu mah. Tantos we ku abdi moal ditolak asal leres-leres we kanggo kapentingan diri abdi. Dina naon tal kabagjaan hirup anu saluyu sareng cita-cita abdi. Neung kumaha carana jalan naon anu bade dijalankeun ku apa teh? Kedah kumaha pida meuleun abdi? Ceuk bisa riti siga panasaran. Hatena rada tinggi sareblak ceuk jantung dumadakan jadi ratung kawas nututung wulan. Ari Pamujali jeung Bu Martini asa racing rerenghap narik napas panjang. Kawaso gede harapan. Yo Nyai. Ari kahayang apa mah keur ngahonta cita-cita kitu mah. Asa teu kudu sakola, asal hidep nurut kana kahayang apa. Tangtu kabagjaan jeung kasenangan teh bakal kapimilih. Malah lamun diudag ku jalan sakola, can tangtu kahonta da boga nu. Da boga gagal. Esok aya kamungkinan gagal di sakola mah. Tapi ari jalan nudipikah yang ku apa asana teh moal gagal. Asal urang aku nu bener-bener hayang mangih bagja. Hayang senang, hayang bugina hate jeung hayang bungah pipikiran. Taeta teh hese, teu susah, teu kudu cape, yakin bakal kahonta. Apa sanggup ngajamin. Harus neuing kumaha tu jalanan apa? Gampang, sok bandungan ku hidup. Apa rek ngarangkeun hiji jalan hade pikeun pigeus anu hirup paju. Kumaha tepi ka pulau kabagjaan kieu keur awewe mah. Teu kudu ku jalan sakola, aya jalan sejen leuwih gampang. Urang nyokot babasaan kolot cenah mah. Pikeun awewe teu kudu cari duit ka Batawi, cukup ku cari duit ka lalaki. Jadi pikeun hidup lamun hayang pinangih bagja, teu kudu sakola asa daek narima lamaran ti hiji lalaki. Yakin bakal bagja. Tah kitu nu dipiharep ku apa teh? Kumaha kaharti? Cik Pamujali bari melong atau puguh meninga huleng ni sariti teh. Caritaan Pamujali mir ibarat sora gelap saleser ngajelegur mata katorekan. Tetempoan ni sariti ngadak-ngadak ranyai kararoneng. Pipikiran kumalayang teh puguh jajantung ratu beki rongka. Geuleut katara meni beureum jejak kareram. Pamujali jeung Bu Martini tengena cicing duanana caroloho. Ngadaguan jawaban tinggi sariti. Kituna rada lila malah mah kaayaan di dinya jadi siope. Boka denge ting rarenghap menarik napas. Sedang Pamujali bari ngadaguan jawaban teh. Ngelepus we umum bangun nikmat. Tengarasakeun kana batini sariti. Mukeur perang sabil tagiwur tepuguh rasa. Sabab teu disangka tianggalna. Caritaan Pamujali bakal kadinya losna. Langkaning hal eta teh kacida pisan dipikasieuna ku Nyi Sariti. Kumaha? Geus kapikir atawa acan? Da taya deui jalan sejen hiji-hijina jalan nu hade. Teu aya deui kajaba ti kitu. Apa yakin kabagjaan bakal kapanggih mun hidep nurut ka apa? Pamujali nanya deui panon melong bangun panasaran malah Bu Martini namah. Ah bener kitu kumaha kaharti anaki? Ulah bodoh dihaja da kolot ge boang ngagubruskeun kana jadi anak. Ieu mah estu pikeun kabagjaan anak, muatak meuni ge nurut we ka hayang apa. Keun bae teu kudu sakola da awewe mah najan luhur pangkat ge tetep kudu bisa ka dapur. Jeung deui awewe mah najan teu sakola ge asal lalaki luhur jeung senang tangtu bakal kabawa. Aya meuni nurut we kana ka hayang apa? Kumaha kaharti? Sok geura jawab buru-buru. Tapi Sariti teu bakal ngajawab kalah colokok si Genu Tore. Pertanyaan ti Pamujali jeung ti Bu Martini. Si Genu teu kadenge panon mah kalah nutup kana jauh mun hatena bae nu norowéco. Teu sangka geumbet kitu jadina. Apa jeung ibu jeung geus badami sarua maksudna sarua pamadeganana. Sarua cita-citana sarua kahayangna. Kudu kumaha tu ari aing? Teteingan tetela jauh tina sangkaan bet goreng katuntunakeun hanas aing geus agul boga kolot kacidanya ahna ngarti beunghar bageur jeung
Itu mata keheul. Tapi ayeuna bet kitu naon jadi sababna? Hayam teuing kudu nurut ka kolot. Kudu sote nurut lamun kana jalan anu hade sareng saluyu jeung hate. Teu ngaruksa kana cita-cita ari ieu mah. Sajabat itu kaharti teh sarua aja ngaruksa cita-cita. Nah kalau nggak ulang atau nyanyi, kaharti tawa henteu. Bu Martini nanya, lantaran Sariti cari ngajawab. Kalau nggak ulang si Ganu Kasima, pipikiranku malayang kanu anggang. Barang ditanya gitu, Nyi Sariti rada ngarenyak, dan rumah sagis api lain kalau jadi kolot. Ditanya kalau nggak ulang serta asak luwuh didinya. Asak luwuh didinya kolote. Nah, can buta can kahartos. Jawab Sariti beli laun. Hah? Teka harti, kumari Sariti piraku untuk ngarti onaman mah. Nah kurang jelas katerangan ti apa teh sakitu nerangkeun. Nah gorolang teh menitu aya nu asup kana ceuli. Bu Martini rada muceran. Puguh Nyi Sariti meni ngaranyu. Tapi caluak ka nyarita deui lantaran pamujali kaburu nempas. Ih ulah rusuh bukeun ari can kahartieun mah mana kitu ge katerangan ti apa teh can jelaskeun urang jelaskeun deui susuganan bisa kaharti. Nya sok atuh geura jelaskeun eceskeun jentrekeun. Mana buru-buru kaharti ku si Nyai. Sabi teh kudu buru-buru beres. Da lain perkara leutik atuh apaan loba deui patula patalina. Temal Bu Martini bangun teu sabar. Puguh hal ieu teh pikeun Nyi Sariti kacida mata kagetna. Lantaran asa ti kaharti bet kitu-kitu bae make kudu disebut lain perkara leutik. Tapi Nyi Sariti teu loba carita, cicing we bari nungguan caritaan pamujali saterusna. Ari hatena mah geus kacida tagiwurna sabab leuwak kapaur jeung kasieun. Kieu sabenerna mah anaking apa teh geus lila mikiran perkara ieu. Malah geus ampir 3 bulan tapi apa caruaka wawani nyarita ka Nyai. Sabab apa ge nyaho hidup teh keur sakola sarta apa nyaho hidup teh keur nyangharupan ujian. Bumatak bareto. Naon teh caruaka diterangkeun ka hidup teh. Dari ayeuna mah asana teh geus waktuna sabab hidup geus beres ujian, hidup geus dewasa, pamujali eureuh heula nyaritana. Naon atuh ngajarkeun emutan teh pamangga geura saurkeun. Ulah dilami-lami supados engal kahartos ku abdi margi ayeuna mah naon teh atanapi jaga ge sami wae abdi janten panasaran. Nah, geuning bangun penting pisan perkawis naon teh atuh Pak? Cek Sariti teh sabar hatena beuki tagibur. Jajan tung nu geus ratug ti tadari keneh ayeuna nambahan mota. Kaapa teh geus aya hiji lalaki nu datang? Terangkeun nyaritakeun maksudna sarta geus parat babadamian nepi ka bubuk leutikna. Ari nu dimaksud manehna teh miharep ka hideup hayang hukum kalayan bener-bener. Rek majak hirup babarengan jeung ugeran rumah tangga atawa cek cuhag jeung manehna ngalamar ka hideup sarta ku apa geus disatujuan. Ari sabab nurutkeun pamilih apa, tangtu matak senang ka sararea, matak ngeunah ka apa jeung ka ibu, sarta matak mawa ka bagjaan pikeun hideup. Da kitu nu sabenerna mah nu matak. Ceuk pikiran apa mah lamun hideup nurut ka apa, tangtu bakal ngalaman hirup nu pindah ka kabagjaan. Teu hese, teu kumaha hese sakola, teu kudu lila mikiran. Naon teh? Pagawean ieu mah langsung bakal karasa ku hideup. Geura moal asa ngimpi, moal asa, moal teu asa ngimpi da batur maneangan nu kitu teh hese. Bilaan puasa Senin Kemis, dibelaan duduk ku neangan pelet, dibelaan ber-ber ka ditu ka dieu neangan asihan. Sangkan boga salaki nu jegud nu beunghar, meluhur ajena sedengkeun pikeun hideup. Modalna estu saeutik pisan cukup ku sakecap. Da kitu anaki, kumaha kaharti? Cek pamujali dari anak kerepuguh we beki rewasin Nyi Sariti teh. Cekap ku sakecap lah kawa maksad apa teh? Oh kio. Lamun hidup rek nurut tinggal ngecapkeun daek atawa ngecapkeun mangga atawa naon we. Pokok nama ngetelakeun nurut ka apa? Pandangan ukur sakecap tadi atuh lamun teu nurut. Sarua jeung cukup ku sakecap narek nyebut mung atawa alih. Tak itu jadi cukup ku sakecap.
Kumaha harti ayeuna? Pangujali beuki tegas. Pangan molohok ka anakna atuh pupuhnya Sariti beuki riwas. Meuli asa disedek. Estu teu aya pisan waktu pikir mikir sabab kudu dijawab teh ukur sakecap pungun atawa dae. Abdi mah teu ngartos, Pak. Moal moal nurut ka apa? Komo ari kitu carana mah? Abdi teh bade dianggap barang dagangan, Pak. Halim abdi mah da moal kikituan sawios we teu manggih kabagjaan ku jalan kitu oge. Mari abdi mah teu terang seluk beluk nana ujug-ujug kitu bae. Cik Sariti bari pisan. Atau puguh Bu Martini olong ni ngagurubu. Pinyangka yen anaknya wani ngalawan kitu. Pangujali olohok bengong. Sigan kurang percaya kana caritaan Nyi Sariti. Thank you.
mitra sadaya. Disariti perila kita nanti kabur sadar karena keayaan. Malah harita para mitra pamujali menyarita deui. Ih, ulah kitu anak ing. Sing karunya ka apa jeung ka ibu? Sabab lamun hidep nolak hartina hidep teh rek ngawiwirang ka kolot. Ulah kitu geulis sing inget kana jasa kolot, bisa kitu hesena ngabiayaan jeung ngurus hidep. Apa jeung ibu lain hayang dipulang ku harta tapi cukup ku nurut. Karena kahayang apa jeung ibu tak kitu nu diharepkeun ku apa teh. Rumah tak sing asak-asaknya mikir, ulah mapa nyebut alim. Sing inget kena jasa kolot. Har apa ari apa, nasehatu ngekagungan kahayang kitu teh. Apan abdi mah teu menta sangkani biayaan, tapi apan kapalai apa sang ibu. Nah, ari ayeuna bet jigan nagi, upami kitu mah. Narorok abdi teh jigan makruh, teu rido, teu ikhlas. Dari dasaran ku niat gitu tepugunya. Nah apa teh bet janten gitu jeung deui naon untungna nurut kana kapalai apa abdi teh. Misariti meuki wani aina jadi keuheul lantaran asa dipaksa ku kolot. Sangka nurut kana kahayang ari Bu Martini jeung pamujali harita teh silih rere. Terus silih kicepan kicep nganyung harti. Tapi Misariti moal ngarti jep sakadapan mah jempe. Pamujali mikir heula ari Bu Martini tiloba carita, ngahuleng wae nungguan caritaan salakina. Nurutkeun hawa nafsu mah puguh wae. Carita ari Sariti teh mata keuheul. Rarai Pamujali meuni geuneuh carita teh tanah ambek. Tapi Pamujali kabulu sadar yen kajadian kitu teh wajar, sabab Bu Sariti ge boga hak pikeun nolak, da manehna ge tantu boga pamadegan. Mana komo hiji awewe keur sareng dengan rumaja. Ataran turun kasebut pinter dari sakolaku. Jadi wajar we meni Sariti nolak. Tapi Pamujali teponok harapan sababoga keneh pakarang nu ampuh. Lamun cara eta teu hasil, Pamujali tetap rek nolo anakna ku jalan leuleuy. Nu harti awah ku akal, buka harti ku akal sarta nu tenang. Sakumaha hubungan kolot jeung anak, akhirna pok Pamujali nyarita deui. Ka harti ku apa ge? Eta mah hak hidup pikeun olah, tapi cik atuh dengekeun heula caritan apa nu saterusna. Mah ngatu apa geura saurkeun? Sariti sanyungkul. Kieu anaki. Lalaki nu kahayang ka hidup teh lain jalma jore-jore. Lain jalma samarangan tapi jalma gede, luhur kuta gede dunya. Jalma beunghar, rea ketan, rea keton, buncir leuwit loba duit. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, cek paribasana. Eta teh cek paribasa, tapi imah lain ngan babasaan wungkul, estu sanyana. Hari ngarana katelangah juragan wihara, ngeji doda di jegut, mual ayat tandingna ditatar di nyakwa. Malah kakayan apa ge? Mual lah. Masa congo buuk, lamun dibandingkeun jeung eta mah. Sajabat kitu usahana lain leuleutikan atuh sudagar gede. Mun gede pangalana, gede modalna, gede hasilna, gede amahanana. Loba langananana malah aya nu leuwih nguntungkeun pikeun urang. Eta jalma estu nu ngeulis, teu sanak teu kadang teu boga baraya pisan. Da ayeuna anjeunna palay kagungan garwa pikeun ngurus sakabeh harta bandana nu kacida lobana. Jadi labuh hidep daek ka eta jalma. Muah kudu susah, sagarupa geus aya, geus nyampa, ngan tinggal senang ngawumpul. Cindak nama bakal beunghar ngadadak, sabab geus sagala nyampak. Atus sajabati kitu, eta jalmi teh geus janji ka apa. Yen lamun hidep daek, sakabeh harta banda nu aya, boh di kampung, boh di kota, kabeh bakal ragrag waris kahiru. Sabab teh aya di ahli waris nu sejen, tak iya nu bakal nguntungkeun ka hidep teh. Jadi jelas kabagjaan teh teu hese pikeun hidep mah. Asal ngedalkan omongan sakecap, ngadaek atawa moal. Tah sakitu piraku hidep teh kabita. Cek Pamujali bari nutu. Apa eta kasauran apa teh meni gampil pisan. Padahal anu disebat kabagjaan teh teu bungkul diukur ku harta bana. Nanging aya dina langkung penting ti eta, na apa ti tiasa ngajamin.
yang ku seurna hartabana bakal bagja. Kamu abdi mati gitu, abdi mah alim di damal barang dagangan. Cinta abdi mual dijual karena barang pai. Tapi cinta abdi jeung asih abdi badi ditepungkeun sareng cinta deui. Mual ditepungkeun sareng hartabana, abdi mah alim. Alim pisan pa moal, moal nurut abdi mah yakin. Kabagjaan mah sanes dina harta ayana. Namun langkung ti kitu aya dina janten tujuan. Kabagjaan abdi sanes aya dina hartabana, punten pa sakali deui abdi mah alim pa. Cek Sariti tegas pisan. Kedeng bae jadi ngarenya. Sabab anakna tetep bandel tenurut kana tahayangna malah mah caritaan sasat. Henteu didenge pisan, rei paibu jali nafsu. Untuk katara kekerot tapi amarah ditahan sabisa-bisa. Sabab lamun ku kasar bakal digoreng balukarna. Pok nyarita deui. Eh, ari hidap. Betua kaluasan kitu sing inget geulis. Rumah tangga teh teu cukup ku cinta, tapi kudu aya deui dasarna. Kudu boga tanggal anu kuat, sabab najan cinta sajuta cinta ge. Ari sagala eueuh mah moal pinangih jeung kabagjaan. Jeung deui aya perkara cinta mangke ge bakal nuturkeun sing percaya ka apa. Apa teh maksa moal abdi moal nurut? Abdi moal kawin sareng hartabana apa abdi mah moal awak nikah. Mama kaboga salaki abdi mah abdi mah yang kawin teh ka hiji lalaki tapi lalaki nu lain lalaki samanea lain lalaki nu dibondalan ku harta tapi hayang dibondalan ku asih nu sajati lain bijil tina harta tak kitu we pak. Cek we Sariti kitu teh bari ngajengkeun terus ingit ningalkeun pamujali dituturkeun ku panitik Bu Martini nu ngandung amarah tapi teu nyarita ngan ukur kekerot baling gemes hayu keuheul ka pamujali. Jep sakedapan mah jempe pamujali sigari polok pangharepan. Sabab caritaan eumah nu didengi Bu Martini meninga hegak napasna bakat ku amak. Tina awahing ku banget nahan amarah ari raye pamujali meni geuneu direbeus si atah beuleum. Tapi cicing wae teu loba carita ngan hatena norowéco ngancam jeung ngabobeleh ka Sariti. Panon katara burahay beureung tanana amak. Ari Sariti harita teh kebat ka dapur. Nyampurkeun ka Bi Imai anu harita keur barang gawe saaya-aya. Sakumaha biasana? Tadina mah Nyi Sariti teh rek cacarita jeung Bi Imai. Tapi barang dipikir deui mata goreng balukarna. Lantaran tangtu bakal jadi ribut sabab geus kanyahoan, pamujali jeung Bu Martini bendu. Akhirna pok Nyi Sariti nyarita ka Bi Imai. Bi pernah saya sanggup Bi. Aya, mangga tuh balai tuang mah dupi juragan ka mana, Neng? Bi Imai manik nanya ari Nyi Sariti napalkeun curugna kana bibir. Atuh meninggal kebeg Bi Imai terus colohok ka wasnu kaget. Najan teu ngarti kapaksa cicing. Teu aya nu nyarita deui Nyi Sariti ngaragamang kana rak piring. Terus nyokot piring hiji jeung senokna sanggeu ngabadahan sangu Nyi Sariti ngaharewos. Apa sareng ibu nuju benu ka abdi? Ngan sakitu nyaritana. Bi Imai unggul terus coloho. Nyi Sariti tengah reret deui terus we ngawadahan sangu sarta tiloba pikiran deker dahar. Ari nu ditepas hareup Bu Martini jeung pamujali sanggeus rada lila ngadu jentul. Duanana teh rarenghap narik napas panjang Bu Martini ngusap beungeut pok nyarita rada ngageter. Kumaha terasna tuh pah geuning bet kitu jadina si Nyai teh? Da kumaha deui upami parantos kieu ieu? Abdi mah jadi bararingung geuningnya. Ya, tenang we, heula bula wae ka bingung-bingung. Aya keneh cara sejen urang akalan. Urang omongan urang olo sing asap. Malah mah meuleuh alus. Meuleuh alus mah. Kudu ku ibu cobaan olo sing apik ku basa nu leuleuy. Tapi lamun teu beunang ku leuleuy teu naon-naon dikasaran ge. Sabab ari janji kabawihara mah tetep kudu laksana teu meunang gagal. Kudu ku kasar. Kumaha atuh nya apa? Nah kumaha nu dimaksud ku kasar ku bapak teh? Cek Bu Martini seung heran. Rada rewas ari ngadenge kitu mah. Kieu bu kulantaran maksud urang teh tetep kudu laksana. Jadi Nyi Sariti tetep kudu nurut kana kahayang urang. Tapi geus yakin manehna moal nurut. Sabab memang kahartik urang oge. Ka
Saharti malah mages kapikir ti kamarina. Pohon bae urang teh ulah eleh ku anak. Tetep kolot kudu meunang jeung di apan pikeun kapentingan manehna keneh, pikeun kabagjaan manehna keneh. Da urang ge moal teh ga ari nepo anak sangsara mah. Mantang tu hal ieu teh matak pikiraneun. Da yakin teh sapagodos jeung jenisna. Tapi tetep urang kudu meunang. Bisi Nyai tetep kudu nurut ka urang. Nya kahartos palebah dinya nama tapi kedah kumaha tuh, Pak? Ya, lamun jalan lemes teu bisa, jalankeun cara sejen. Kumaha cara nama sangkan manehna nurut? Mun perlu bejakeun riwayat hirupna ku jalan kitu manehna moal aya kakuatan. Tang tu bakal nurut? Tah kitu maksud apa teh? Pan sarua jeung kasar ari kitu mah. Kumaha kaharti ku ibuna? Cek pamujali bangun keukeuh.
Kumaha tuh para mitra Bu Martini? Bu Martini ngahuleng harita teh manehna bingung ari kudu kitu mah. Sabab sarua jeung nyeun kaributan jeung deui sarua jeung kalapa bijil tina cungapan. Ari kabi imahi omat-omatan sangkan ulah betus ari sorangan ku sorangan rek dibocorkeun. Bu Martini kacida bingung. Ya, kalau ngahuleng ka artil deui ibuna, pamujali nanya deui. Dari terang Bu Martini kalah ngahuleng bangun bingung. Teka hartos pas sebab jalan itu teka lintang abona bakal ribut, bakal ngabulukarkan itu bener. Lalu ngerti sanggam pak. Jawabnya Bu Martini tegas naker. Atuh mending ngahuleng pamujali teh. Sebab disangka yang Bu Martini bakal nyerita gitu. Ya tadi nama geus percaya pamajikan anak bakal satuju karena naon-naon nu dimaksud. Naon sababna Bu? Nah, bet bulak balik itu pemadegan ibu teh. Bila aku reka pengaruhan ku anak. Nah, tidak bar ku janji jeung Mbah Wihara. Namun awirang lamun ha ieu teh nepi ka teu jadi. Ih, sanes urusan eta apa? Lain urusan ngolo kasih Nyai. Ari kudu ngadadarkeun riwayat nama abdi mah teu luas. Sababa naon teh sulaya tina janji apan kapungkur teh urang teh parantos asak badami sareng diimai. Jadi perkara budak ulah rek bocor ka batur. Amisna jeung paitna rek ditanggung jawab ku urang, kaayaan budak nu sabenerna. Ulah rek dicaritakeun ka jenisna. Tah nu janji kitu tepan urang, ari ayeuna rek dibocorkeun ku urang keneh. Mere kumaha jadina atuh? Mun kitu mah sarua ye jeung kalapa bijil tina cungapan. Cek Bu Martini daria naker. Leung pamujali ngahuleng deui da bener ari dipikireun. Kadinya nama seutik kita ya salahna. Sakenapan buanana ngaharul badami siga loba buntuna. Udah lancar sakumahan dipikar. Malah asal mah pisar halanganana. Buanana kacida bingungna. Tapi akhirna pamujali sadar. Kahayangna tetap kudu laksana. Akhirnya mah kieu wae ibu. Eta caritaan teh memang bener. Kuapa ge kaharti sarta teu aya salahna. Mun ibu nyarita kitu, tapi ayana kapaksa kudu aya nu dikorbanku. Sabab janji ka bihara kudu laksana, janji ka Mbah Wihara kudu laksana. Jadi najan kudu ngalangar janji ge ah, daya halanganana, teu naon-naon kitu oge. Tapun laksana we kahayang urang. Tak kitu ayana mah sabab teu aya di jalan sejen. Tapi muga-muga we diolo ku ibu na nurut. Sia bisa ngomonganana ulah heuras teuing. Ulah rusuh jeung kudu malapah gedang. Ulah tongmua teuing lantaran ayeuna ge sabenerna mah salah apa. Lantaran rusuh teuing siga nu dibereg. Hasilna kieu ye goreng ka bina-bina. Ari kitu mah teu naon-naon mangga tu ku abdi bade dijalankeun. Engke pas sore si Nyai rek diolok ku abdi. Rek dideukeutan ka kamarna. Moal ditanya jiga bieu bisi karasa teuing dinesna ari kitu mah. Bari kekadengan asana teh moal kacida teuing tangtu hasil. Syukur. Tapi itu ya ini namanya. Sudah cukup kau heula dari percaya. Apa percaya karena kesanggupan ibu omacing hasilnya? Geus kitu mah para wargi badami dipungkas. Seterusnya pamujali jeung Bu Martini ngarobrol anu sejen. Perkaranya sariti imah para mitra. Sehingga tadi palire padahal mah eta pisan pentingna. Kayaan di luar rebuki panas, panonpoe geus lingsir ngulon. Nu dipake ngobrol waktu teh teu karasa nyerelekna. Atuh geus karuhan kitu mah Bu Martini jeung pamujali carengka. Terus arasup ka patengahan sarta nu satuluyna taruang bangun ponyo. Sedengkeun Nyi Sariti amitan ka ibuna, nyarita namah rek jalan-jalan ka babaturanana. Tapi teu kawana ku ibuna diwidian. Teu ieuh bicara ngahaja itung-itung ngalelemu hate ngarah teu tegang teuing. Panonpoe geus surup deui kaayaan meuni caang ku cahaya layung. Kateleponan ngempur matak urui rupana koneng umyang. Mega anu ngayang di langit robah rupa ciga gugulungan emas nu kacida gedena. Ari manuk-manuk di imah tatangga. Manuk-manuk para mitra. Harita teh recet aya nu dina kurung di imah tatangga di sarada. Malah manuk puter ngelak telila antara ricah ya layung pareung.
Kujadi poek nang langit teh lampu listrik geus harurung. Jalan jeung pakarangan geus caang. Di langit harita teh nitik katempo bentang-bentang baranang. Kira-kira wanci liwat bisa pamujali ngahaja ngampih ti heula. Nagoler di kamar bari kucap kicil kutip lalangit kamar. Kepikiran kumalayang kanu anggang, nyawang rupa-rupa kajadian utacan karuhan. Utamana mah nyipta-nyipta hirup senang. Mun sagala aya jeung sagala loba, komo mun geus laksana boga minantu ka bahwihara. Nyi Sariti geus aya di kamarna kitu Dewi Iman. Harita geus rese pagaweanna. Geus ngaboler dina kasur bari ngararasakeun awak anu karasa capek. Sedang bumaraha Aduh Martini harita teh asup ka kamar Nyi Sariti. Rek ngajalankeun maksudna rek molo anakna. Sangkandai kawin ka bahwihara utang tunage matak senang sararea. Kitu ceuk pikiran Bu Martini tapi pasalia jeung pamadegan Nyi Sariti. Tos di mana tadi teh Nyai jeung saha jalan-jalan teh? Bu Martini ngalitian nyarita kituna teh bari nyarane kana temu. Di alun-alun Bu sareng Neng Reni sareng Pris Dayeu sareng Neng Junior sareng seueur rerencangan sakelas da resep seueuran mah Bu. Jawab Nyi Sariti dari jongjon mukaan majalah dengan reret karunanya. Bersyukur atuh kudu kitu ngarah layeut jeung babaturan. Sing minum ulin ngarah gerah kana hate, ngarah teu ngulubut jeung teu loba kabingung. Ngan kade ulah ka jongjonan teuing ari ulin teh bisi matak cilaka. Bisi poho kabalik jeung ulah sok ulin jeung mati puguh bisi kapangaruhan. Tapi ibu percaya komo ari ulina jeung Neng Reni mah atawa Neng Junior. Asana teh bageur eta mah, turunan hade, turunan mena, turunan bener. Tara kabawa ku sakaba-kaba, terlalu aturan dina hirupna. Teu roya jeung teu adigu. Tapi ari ati-ati mah tetep kudu. Da jelema masuk kana ku paribasa nu disebut. Kana ku obah gingsir. Hartina masuk aya robahna. Alatan kapangaruhan ku batur, kapangaruhan ku lingkungan jeung ku pangaruh jaman. Namun urang kurang ati-ati geus yakin bakal kabaun, bakal kagusur, bakal kabawa kana teu bener. Tah kitu amanah ti ibu mah, ayeuna ibu rek nanya deui. Ari hidup teh geus boga cita-cita kana rumah tangga. Da asalna geus gede hidup teh geus weujehna mun kawin. Cek Bu Martini ngamimitian mengkoalkeun jejer carita kana tujuan anu pokok. Gebeg Nyi Sariti ngagebeg terus na majalahna ditutupkeun. Palang morohok ka Bu Martini. Nah kalahka colohok aneh ditanya-tanyain. Cek Bu Martini nanya deui lantaran Nyi Sariti tengah jawab. Ibu abdi mah teu acan gaduh emutan kitu. Tebih kana rumah tangga ngalamun ge teu acan abdi mah Bu. Naon margina naros kitu na ibu teh bade neraskeun cariosan tadi. Kuna diteraskeun Bu abdi mah alim ngemutan kitu teh. Teu acan gaduh maksad kana rumah tangga. Abdi mah resep kene diajar hoyong sakola heula sing jujur. Abdi mah ngora kene tos Bu ulah dilajengkeun nyebunya. Cek Nyi Sariti tegas. Barang ngadeui kitu Bu Martini meninga golak dadana. Da teu ingin teu inget kana amanat pamujali mah tangtu Bu Martini bakal ambek. Sabab asa diunghak kudu jadi anak ngan untung Bu Martini bisa kene nahan amarah sarta pura-pura tiambek. Waktosna seep di para mitra. Duh iya mah hanya kaya lah. Kumaha tuh para mitra waktosna kabujeng seep ya. Urang teraskeun enjing we para mitra cerios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rek nyuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kabujengan. Mangga wilujeng tantun bae. Permisi.